Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in atsbat tabi'in, al-mukarramun para alimil ulama, para asatiz, para qori, bil khusus kakersana Kiai Haji Rahmat Nuti Bogor, parantos masihan mutiara-mutiara spiritual. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna ditangtayungan ku Gusti Allah dalam rangka nanjeurkeun agama Allah Subhanahu wa taala, jeung mudah-mudahan kepulangan anjeunna ka Bogor aya dina kasalametan. Para habaib nu alhamdulillah ku urang parantos katingali irungna, sakadenge bahasana anu memang ieu mah kiriman ti planet luar. Alhamdulillah, sebab di planet luar mah memang antik-antik. Salah sahiji anu dikirim ti ditu, ieu mudah-mudahan ulah pati kebal teuing. Nu jelas alhamdulillah asa regreg aya jelema-jelema nu modal kos kitu anu kurang teu pati diperhatikeun tapi nyanana nyolonong bae. Urang doakeun para zuriat Kangjeng Rasul mudah-mudahan dibere talaleger, dibere mararantep dalam rangka ngahieuman dakwah Islamiyah di seantero jagat. Para qori wabil khusus qori urang anu parantos teu asing deui, baik anu pertama anu kadua insyaallah aya hiji qori deui nu kuari geus siap ngan engke dipasangna jam 3 peuting. Nyana duaan duet sadaekna.
Ketua Panitia Penyelenggara PHBI anu alhamdulillah dina saha kesekian kalina di dieu ngayakeun rajaban dimulai letik ngagedean seperti iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah urang dina malam tanggal 27 Rajab ieu dikersakeun ku Gusti Allah kumpul di dieu mengenang kejadian anu terjadi terhadap junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil kuno bogana. Lamun urang nyaritakeun tentang raja Jokowi belusukan raja urang. Di Jakarta Ahok raja Jakarta. Tangerang Zaki raja Tangerang. Cilongok Sukamantri Nana raja Sukamantri. Urang ningali negara-negara lain. Di Amerika Obama raja. Kemudian Saudi Arabia aya raja. Yaman, Irak, Iran, Turki jeung berbagai negara ngabogaan raja. Tetapi aya Malikal Mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Raja di raja ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ngadamel bumi 7 lapis. Allah ngadamel langit 7 lapis. Raja mana nu bisa nyeun langit? Raja mana nu bisa nyeun bumi? Sehebat teknik Jepang moal bisa nyeun taneuh acan. Segagah Amerika moal mampu nyeun awan-awan acan. Ternyata raja hanya sementara tapi adigunana pohara. Lamun urang raja-raja kuari okos nu moal malodar, nu moal parae, padahal mah ayat Raja Malikal Mulki. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in godir. Jadi jelema nang raja di raja, jadi raja nang raja di raja. Allah isuk pageto turun jadi raja kuga raja maharaja, kemudian nyana engke paeh ku raja di raja. Geus Allah maha kawasa atuh janu nyieun langit jeung nyieun bumi. Lamun urang nyaritakeun bumi 7 lapis, urang nyaritakeun langit 7 lapis. Tinggal ahli-ahli tafsir nyaritakeun tentang lapisan bumi. Apakah lapisan tersebut nempel apa renggang? Urang mun nyaritakeun nempel sok aju ngerenyed. Nyaritakeun renggang kitu keneh aya bae tanu renggang-renggang. Ieu keur carita bumi. Persilahkeun ke ahli tafsir tentang langit lapisanana. Ti langit ka hiji, langit ka dua, langit ka tilu, langit ka opat, langit ka lima, langit ka genep sampai ka 7. Rapet apakah renggang? Hanya Kangjeng nu apal, hanya Kangjeng nu uninga. Maka
supaya jelas tentang bumi, supaya jelas tentang langit. Cek Gusti Allah aing nyieun seorang hamba anu moal aya papadana, mulyana moal aya papadana, agungna moal aya hinggana, moal aya bae di alam dunia modal kos kitu ngaranna kakasih aing Muhammad. Muhammad ku aing endek didatangkeun ka aing. Cek Allah. Endek titah silaturahmi. Maksudna kunaon? Maksudna titah nungtun umat. Titah mere nyaho ka umat supaya umat nyahoeun bahwa aya Malikal Mulki, supaya manusia saantero di dunia supaya nyahoeun nu nyieun langit jeung nyieun bumi teh aing cak Allah, supaya engke nyampaikan ngaran kakasih aing Muhammad ke seluruh umat bahwa langit teh aya nu nyieun, bumi teh aya nu nyieun. Ku aing dipanggil heula abeh nyahoeun alamatna. Jibril, coba turun sakedeung. Mangga Gusti. Jemput Muhammad, ulah salah ke rojak deui. Atuh malaikat Jibril mah masalah emang kapolsek atawa abri, saralah abri mah puguh teu salah jemput. Komo Haji Pendi mah loba salah, kita ngajemput lalaki cewek. Ulah salah jemput, Jibril moal dijemput ku malaikat Jibril minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka Sidratil Muntaha, usul ilallah. Maksudna naon? Supaya nyaho alamat ka Gusti Allah, setelah nyaho alamat bejakeun Muhammad aing teh aya nu nyieun langit jeung bumi, jeung bejakeun Muhammad ke seluruh umat jung kadarieu kitu ka aing. Besi teh apaleun alamatna bejakeun ku hidup Muhammad. Ye alamatna ye tah nu mantap urang kuari perkenalan jeung Kangjeng Nabi supaya urang ku Kangjeng Nabi diajak ka singgasana Rabb Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Urang lamun deka belusukan hese kulantaran teu nyaho alamat. Kuari urang teu nyaho presiden urang di mana. Boro-boro Presiden Jokowi, presiden urang ieu presiden Tangerang teu nyaho. Apakah di Tangerang apa di Jakarta wallahu a'lam. Teu nyaho. Sanu nyaho coba bupati urang di mana? Henteu nyaho. Kula mah nyaho. Weh rahasia. Aduh. Nyaho lah kajen ku kumaha ge. Teu beres lah. Ya wakilna ya sekda mantep. Kaharti tadi sambutanana atas nama bupati nyambut nyana ngajelaskeun tentang pembangunan. Setiap kecamatan bakal aya kantor keagamaan. Beres nyaritakeun kantor keagamaan, nyaritakeun olahraga. Ieu kan sebenarnya teu nyambung. Ti agama ka olahraga teu nyambung. Padahal mah nyambung sebab deuk kumaha bisa nyieun kantor lamun teu sehat. Kumaha bisa ibadah lamun teu sehat. Nu mantak langsung nyaritakeun tentang olahraga. Mantak sekda bintang ke-11 Tangerang. Nyana ye bintangna, mantak eleh bae main bolana. Atuh letoy kieu. Lamun urang nyaritakeun jemputan Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sabaraha jarakna. Di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sabaraha jarakna. Tetapi kunaon sakicep datang. Ya Allah ya Rabb. Sedangkan jarak bumi matahari bae 1.500 juta kilometer. Cahaya matahari nyorot ka urang
eta teh lamun hayang nyahok kecepatanana 300.000 per detik. Ente lamun nyaritakeun tentang cahaya matahari nu nyorot ka urang per detik, kecepatan matahari 300.000, Masya Allah, 300.000 kilometer kecepatanana per detik. Lamun 12 jam kalikeun cepat. Sabar. Ya Allah ya Rabb, ketinggian 1.000, 100, 500, 150 juta ketinggian matahari ke bumi kuari. Antara kecepatan matahari anu nyorot ka urang jeung ketinggian anak, perhatikan ketika urang leuleuh ka panon poe geus ka mana, cahayana panon poe geus ka mana, kecepatanana luar biasa. Dihitunglah oleh astronomi ahli palak nu mantak di ilmu palak, ulah disangka ilmu palak teh sembarangan. Sanajan jago kumaha ge ilmu palak aya di Quran. Ketika salah batur salahkeun. Ja aya perhitunganana atuh kecepatan ketinggian ya urang teu kudu make jeung aturan-aturan kafir bae. Kadang pleset aturan kafir, banggakeun aturan Islam. Kurang kumaha ulama jago ilmu palak, matak laon tuturkeun ilmu palak ulama, ulah nuturkeun sang kafir bae, sang kafir blon meleset sia we salah bae. Urang kuari tertegun ku urusan kecanggihan kafir, padahal lamun urang menelusuri keaslian tetap Al-Qur'anul Karim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Kangjeng Nabi dijemput samemeh dijemput dieusian heula galbuna ku ilmu, ku hilim, ku hikmah. Bersihan make cai Zam-Zam, geus dibersihan dieusian di dieu dibelekna dina liang handapeun tenggorokan, datang ke handapeun bujal. Urang lamun nyaritakeun handapeun bujal, urang pada urang lalaki oh masalah. Tapi ketika urang nyaritakeun handapeun bujal si eta rada lain deui rarasaan. Asana getek. Siapa sok ka mana bae. Bukakeun belek bersihan beres eusian ilmu hilim hikmah. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Rapatkeun deui tumpakeun kana borok, diberangkatkeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sakiceuk. Di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha sakiceuk. Di Sidratil Muntaha turun ka Masjidil Aqsa deui sakiceuk. Di Masjidil Aqsa balik deui ka Masjidil Haram sakiceuk. Jumlah 4 kiceuk. Ya Allah, lalakon nu sakitu jauhna tapi ngan sakadar 4 kiceuk. Kok hebat amat sih ya? Lantaran Kangjeng Nabi na geus dieusian ku ilmu, geus dieusian ku hilim, geus dieusian ku hikmah. Lamun dieusian ku ilmu doang bakal adigung jelema. Sok eusian geura ku ilmu fikih bakal sok. Eusian geura ku berbagai ilmu tafsir bakal sok. Eusian geura ku ilmu alat bakal sok. Eta cacak-cacak ilmu pesantren, komo bangsa ilmu di luar pesantren, ilmu formal, cara sekda, so, polisi so, abri, belah dituan so 2 kilo, presiden so, mual bisa henteu so lantaran ngan sakadar dieusian ku ilmu. Neule jelema nu teu boga ilmu leutik kabeh ge. Samarukna sekda nyele jelemah teu leutik ya di bawah aing kabeh ge. Kecuali nyala berhadapan jeung bupati kakarak hampura kakarak berhadapan jeung camat mat kemana sia mat komo hansip mat
leutik cak sekda sebab naon ngan ilmu eusina nu mantak presiden asa aing ge bogana ngan ilmu doang nu mantak gubernur asa aing ge bogana ngan ilmu doang nu mantak bupati asa aing doang hei kerajaan aing satungtung aing jadi raja awas sia ku aing ulah macem-macem sia ka aing tembak sia ku aing sebab boga ilmu doang lamun teu dieusian ku hilim moal beres sedangkeun mana aya bupati dieusian ku hilim mana aya sekda boga hilim kuari nya make kopeah ge batu kuari isuk mah di nelayan sarua bae eueuh hilim lain di sekda ieu sama kumaha sih jadi itu Palembang aslina orang Tangerang keur carita boro-boro sekda boro-boro bupati kiai ngan boga ilmu takabur teu boga hilim mah mantak Kangjeng Nabi dieusian ku hilim sekda nu mantak ka dieu teh maksudna mah hayang dieusian ku hilim pacamat ka dieu teh hayang dieusian ku hilim coba kiai pangeusiankeun ieu hilim kos kumaha oh hilim ini tuh aya hilman eueuh aya hilman mah aya hilim mah eueuh hilim mah belah ditueun sabar ngaranna hilim panjang mun dicaritakeun malah jadi orang sabar hebat belah ditueun sabar ngaranna hilim Masya Allah karim sabar teh mun urang dibere muriang sabar cuman aya kataha sabar ditahan tapi lamun hilim nikmat urang teh kuari boga kabogoh kemudian kabogoh urang mutuskeun urang diputuskeun ku kabogoh urang sabar jages ngaji pan urang fasobrun jamil sabar geus lah pokona mah geus aya gerak Allah kajen ku kumaha ge sabar nyeri ngan ditahan sabar tapi hilim mah nikmat eta hilim tadi badak ge lamun urang carita hilim eueuh deui iwati para wali-wali Allah jak kiai ge boga hilim teh carang lamun kiai bae carang boga hilim atuh komo meureunanan pamarentah mah komo pedagang mah kiai bae nu boga hilim hese jasa mentak aya hiji raja nyana resepna nembak kaleuweung jeung asistenna ieu ahli Allah hilim baheula mah asisten teh ahli Allah penasehat raja ngomong asisten nu paling bagus bahasa naon bahasa nu paling bagus mah khair artinya khair bagus jadi naon bae bagus naon bae geus raja bagus bae nu resep bagus nu resep bagus eta adalah pelajaran nu paling antik jeung paling unik salah sahiji pelajaran hilim adalah khair naon bae khair wah bagus aya bawahanana nya hormat ka nya khair aya bawahanana teu pati ngahormat khair aya bawahanana rada ngalunjak tetep sia khair bae pamajikanana kanyana hormat khair pamajikan anu kadua teu pati hormat khair bae lah aya deui nu hiji deui teu ngahormat tetep khair jadi nyana ngabiasakeun khair bener cak raja ngeunaheun ieu pendidikan ieu jadi beban khair bae diajak nembak kaleuweung begitu nembak orai ngegel ka cinggir tek aduh nyana nanya ka penasehat teh kumaha ieu khair aing hese nyebut khair da manya ieu digegel khair tetap raja khair di balik ieu pasti aya hikmah tetap khair sia nasihat teu beres ya nyana nyokot algojona bawa penjarakeun khair bae khair nyana ke rumah sakit diberesan jadi eta penasehat tetap kajen kumaha ge penjara atunya nama tenang bae di penjara ge khair bae
penasehat mah khair beres cager tak menang sabulan nembak deui nya make asisten anyar nun teu khair teh begitu nembak kabeneran aya orang pedalaman hutan bangsa Baduy mun katewa ku eta jadi suguhan dewa kebeneran pas nembak cak Baduy iya horeganan dia mangsa aing mau tidak mau tewa cak raja iya mun ditewa kieu kumaha ieu nyaon teh raja tidak mau tahu raja ke wakil ke rakyat pokoknya saha nu beunang ku kaula jadi suguhan dewa paeh kajen ku kumaha ge waduh geus hese ngahoiranana ya otomatis Gusti Pandian nya di jogedan geus macem-macem beres caritana langsung asisten heula disuguhkeun ka dewa langsung lenyap begitu tuan raja dek disuguhkeun di deuleu heula barang di deuleu cinggirna hiji cak orang primitif waduh dewa moal daekeun lamun eueuh cinggiran jadi aya kekurangan ieu dewa mah kudu nu sampurna bae lamun aya kekurangan moal daekeun maka cek manehanana bapak tidak jadi saya suguhkan kepada dewa emang kenapa sebab cinggir tidak ada khair kakar kapanggih deui tamin khair bener khair ya gajen ku kumaha ge waduh paingan cak penasehat aing khair bae di balik khair aya khair nyana balik ka kerajaan mana penasehat aing kaluarkeun kok kaluarkeun aman begitu kaluarkeun kunaon ieu bedi diamankeun ku sebab gara-gara maneh nganasehatan ka bapa khair baheula keur cinggir bapa digegel orai cek maneh khair karasa ku ari ku bapa kitu kunaon atuh bapa pandek disuguhkeun ka ditu jeung penasehat bapa anu anyar gaganti maneh ka dewa haju atuh itu penasehat mah bapa geus bapak henteu lantaran cinggir eueuh hiji dewa teu daekeun lamun cinggir eueuh hiji mantak inget ka nasihat maneh khair ternyata eta penasehat ge meluk bae khair kunaon maneh kenceng amat atuh kula ge lamun teu dikapenjarakeun meureun kula anu paeh ka ditu heuh nya ya ge khair nah hilim teh geus bae dicoba dirasakeun tahan dibalik sesuatu aya hikmah kuajeun ku kumaha ge kenaikan pangkat aya hikmah keturunan pangkat aya hikmah naik sugih aya hikmah turun sugih aya hikmah urang ka dieu urang ka ditu aya hikmah urang dipake ka resep ku pamajikan aya hikmah dipake ka bendu ku pamajikan aya hikmah selalu aya motivasi bae kajeun ku kumaha ge iyalah hilim mun teu ngaji bab hilim moal bisa mantap kula kuari mah geus lah moal nganasehatan rakyat dek nganasehatan sekda aing mah awas boleh ti kuari hilim nya engke lamun kapanggih jeung bupati ngaji naon di Cilongok hilim pak coba contohan kula ge can bisa pak hilim ge waduh masyaallah moal bisa sakicep Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lamun teu boga hilim moal bisa nu paling hebat hikmah moal bisa sakicep lamun teu bawa hikmah mah maka urangnya dititah boga ilmu hikmah maka loba santri anu ka Cirebon ka Panuragan neangan ilmu hikmah maca kulhu 1000 sapeting salila 40 poe dahar nangan seukur sacomot balik teterak ditembak po ieu hikmah hetmah jurig sama kos kitu mah lain Habib Rozak ngumpulkan keris batu segala rupa malah mah aya nu datang ka imah kula edan kunaon ieu edan lantaran peuting ngagosokan batu bae jadi nyana kasurupan horeng aya batu nu nyurup kasurupan tina kiai kuari ka mana batuna geus dipikeun atuh lain bawa ka dieu emang deuk kumahakeun sugan bae panitia masjid kasurupan deui ieu ieu teh batu da eta teh hikmah juri lain eta hikmah mah saluhureun hilim
Masya Allah mun sabar bae urang geus hese ditambah ku hilim sangat sulit ditambah deui ku hikmah sangat sulit. Masya Allah Kangjeng Nabi mah teu hese sebab dicician bukakeun bersihan cicikeun plek tutupan deui ngeunah beuh urang lamun kos kitu mantep masak datang ka imah geus siap besok siap masing-masing nu seukeut black ku sorangan golbu black isuk dikubur atuh ngasian hilimna make guru mursyid ku sorangan mah hese urang kudu boga guru wa tarusam saiza tala'at tazawur an kafim zatal lamini atakrihum zata shimal wa hum fi fajatim dzalika min ayatillahi may yahdillahu fa huwa muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida kudu boga waliyyan mursyida anu ngasupkeun ilmu mantak ngaji unggal peuting santri ngaji unggal poe santri ngaji deui terus mingguan ngaji deui bulanan eta teh ngasup-ngasupkeun ilmu hilim jeung hikmah maksudna abeh bisa hiber. Mantak Habib Rozak mah di imah teh sok kikian. Hiber enggak nih gua nih? Ini terbang enggak nih? Aja lolonja. Baru dikit cek janda terbangnya. Sakulah tuh air lolonja leutik itu mah tuh moal paeh maning ti luhur munara ka handap. Sekaligus wassalam Habib Rozak. Selesai isdet. Nah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang geus dieuseun ku ilmu hilim jeung hikmah sarua jeung Kangjeng Nabi bisa sakicep minimal urang 10 kicep Kangjeng Nabi kaluhur ka Sidratil Muntaha sakicep atuh urang 10 kicep bisa nu mantak dipertanyakeun apakah bisa semacam Kangjeng Nabi Isra Mi'raj. Apakah ada umat lain, hamba lain anu bisa sakicep cara Kangjeng Nabi? Aya diabadikeun dina Al-Qur'an. Lamun Kangjeng Nabi diabadikeun di ayat subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Urang ningali cerita kisah Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam ketika mindahkeun singgasana seorang ratu Bilqis anu aya di negeri Saba dipindahkan ke negeri Yerusalem. Kanjeng Nabi Sulaiman merintahkan sahanu paling jitu setan tetap sapoe jin tetap berjam-jam aya seorang hamba Allah anu henteu kacaritakeun henteu kadengekeun hanya hamba anu rudin hamba anu biasa Asip ngaranna jadi orang Asep ya Asip nyana siap mindahkeun kumaha cek Kanjeng Nabi Sulaiman kesiapan maneh abdi siap mindahkeun singgasana Raja Bilqis ti Saba Yaman ka dieu ke Yerusalem sakumaha tuan bentak kicep memeh bentak geus aya di dieu woi mantep leuwih ti mantep tah mantap sekali Jogja tah mah mantap sekali, wah enak sekali. Dicoba, menyeman, bener baik. Kangjeng Nabi Sulaiman bentak, berem, bentak deui geus aya di dieu. Masya Allah, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Eta nu diabadikeun dina Al-Qur'an teh lain jelema laletik, nu ku urang kuari kasaksian bae ge nu hiber. Nu urang kuari jaho Syekh Mansur Buyut Mansur ti Mekah ka Banten sakicep Kiai Khalil Bangkalan ti Mekah ka Madura sakicep nu ku urang di Zarahan Syekh Abdul Muhib Pamijahan ti Mekah ka Mekah dia ka Tasikmalaya sakicep ya Allah ya Rabbi marukan kumaha lamun urang geus dieusian ilmu hilim hikmah maka sarua urang bisa datang ke Allah tinggal neangan ilmuna ye hayang kos gitu apa aya ye di SMP aya we SMA
di kuliah. Di mana atuh ayana? Di mana teh ilmu kos kitu ayana? Lamun ente bisa hiber dek ka mana maksud coba ayo. Coba kira-kira lamun bisa hiber dek ka marana. Dek nanya panitia aing mah Rusdi sia mun bisa hiber dek ka mana Rusdi? Bali, belon deh coba. Atuh ka Bali mah teman neuleping-ping. Wah, teu beres. Nah gitulah para jamaah. Nu mantek kembali deui ka diri urang. Urang endek henteu ka Allah, tanya awak urang. Kesiapan urang deuk ka Allah datang ka mana? Sehingga urang endek henteu ka sorga, tanya awak urang. Ketika urang nanya ka awak urang sia endek ka sorga apa endek kesiapanana datang ka mana? Ketika henteu siap deuk ka sorga berarti sia deuk ka neraka, siap henteu sia ka neraka. Aya di diri urang. Ulah neangan jauh-jauh. Aku saya jelema kukulintingan wali ya katukang kaharep kapanggih ku santrina mama ieu katukang kaharep bae naon loba omong aya geur teangan naon nu diteangan kunci leungit kunci leungit neangan muridna kulantaran teu kapanggih bae penggede ge nareangan kabeh mun kuari mah polisi abri ilu nareangan ya sekda neangan lah deh yang suka kaler ka kidul ka wetan ka kulon nyanana kieu kapanggih henteu geus sapoe dua poe diteangan kunci teu kapanggih ditanya mama ieu nu leungit kunci naon sagala rupa aya di dinya sabendel cakna leungit kabeh kunci atuh mama ieu kumaha bisa leungit kieu nya eta teangan deui teu kapanggih kulantaran teu kapanggih bae ditanya nu bener mama leungitna di mana leungitna di jero imah apa nih teangan di luar di jero imah mah poek cek dina aya di luar mah caang sugan bae aya di nu caang bloon cenah mama tah aya leungit di jero imah di teangan di luar atuh mah kapanggih-panggih cak mama puguh sia nu bloon aing teh deuk nyapertikeun kebloonan sia teh boga kunci di jero hate kunaon atuh eta kunci di jero hate kunci naon bae ge aya kunci Allah aya kunci surga aya kunci neraka aya kunci sugih aya tah lamun ngadengen sugih coba kunci susah aya kunci naon bae ge aya di jero hate kunaon haju sia neangan di luareun hate bloon mama teh sieun bloon jiheu nya urang bloon ka lain mama sian bloon goblok aing mah nyontoan doang tuh jadi emang ai jeung wali mah hese okos tu salah tapi bener mantak lamun tingkah hiji jelema ahli Allah sing hade mandal tadi Indonesia Raya eta kan kos tu bloon sabenerna mah bloon asli ieu kunci di jero hate lamun urang hayang nyaho neraka aya 7 lawangna nu mukakeun lawang neraka lain malaikat urang sorangan surga aya 8 lawangna nu mukakeun lawang surga lain malaikat urang sorangan di urang teh aya kuncina di urang teh aya cara mukakeunana lawang neraka aya di urang lawang surga aya di urang lawang surga aya 8 urang nu mukakeunana urang nu nutupkeunana lawang neraka aya di urang nu mukakeunana urang nu nutupkeunana nu matak dipersilakeun deuk muka lawang surga urang deuk nutupkeun lawang surga ge urang mukakeun lawang neraka urang mukakeun nutupkeun lawang neraka urang mana lawangna mata ceuli sungut leungeun dubur kubul ieu suku leungeun eta adalah lawang-lawang sorga etalah lawang-lawang neraka kuncina ulah neangan hese-hese di jero qalb gitulah para wali masya Allah nyen karikatur hese tapi babari tapi hese
ternyata konsina aya dina kolbu ente dek mukakeun lawang sorga sok golbuna siapkeun sebab kunci aya di dieu ente dek mukakeun lawang neraka sok bukakeun kuncina aya di dieu urang dek nanya bae ku ari mah ketika sekda korupsi eta berarti keur mukakeun lawang sorga apa neraka sekda urang mukakeun sorga apa mukakeun neraka siap polo ketika panitia masjid nu ngaranna Haji Masuri aya jahe haju kunyana didelekeun bae dadana lantaran poe Minggu tiap pan masuk mere nyana pan masuk narimana tah haju ban didelekeun lain neuleuh naon neuleuh dada sebab dadana rada lama dibejakeun lah baik tah eta Haji Masuri keur mukakeun lawang sorga apa neraka sia nyaho sebenarnya mah sia nyaho tapi sia ge osok blon lamun urang peting-peting main bola sok jam sabaraha kana jam sabaraha jamna tuh lamun teh disetel main bola kiai haju nonton main bola eta kiai keur mukakeun lawang sorga apa neraka coba tunjuk mana kiaina cepat gol urang nu mukakeun kuncina lawang sorga jeung lawang neraka aya di urang lamun ente tengah peuting kabeneran aya awewe komo ditongtonan atawa di nu rada sepi awewe ngadeukeutan aju ku ente dideuketan aju leungeun nyekel susuna nah eta keur mukakeun lawang sorga apa neraka sebenarnya mah aing hese magahanana ka sia da sia geus jauh sebenarnya mah kuari mah perbandingkeun bae lah perbandingkeun ieu sebenarnya sararia lobaan mukakeun lawang sorga apa lobaan mukakeun neraka jawab atuh teu boga kaizin mukakeun neraka ya Allah ya Rabbi berarti aing kuari hirup babarengan jeung ahli neraka sedih amat ya aing hirup Gusti Allah kumaha urang lawang sorga aya di urang lawang neraka aya di urang kuncina aya di jero golbu ulah neangan di luar kunci mah kadang-kadang urang kan babari jasa ngomong beuh si anu kalakuanna teu beres waduh si anu si anu eta kabatur mah bisaan si anu pugunya ge anu eta kuncina nah kunci hilim kunci ilmu kunci hikmah makrifat aya di jero hate urang nu ngendalikeun peanganlah kunci simpen di dieu ya Allah ya Rabb lamun urang geus bisa hilim aya di dieu ilmu aya di dieu hikmah aya di dieu urang lain aya di alam ieu lamun urang aya di alam ieu mah kieu bae artina kieu bae teh kumaha urang ka Bandung 3 jam mun teu macet 4 jam Garut 6 jam kitu bae kajeun ku kumaha ge di alam ieu mah kitu bae urang naik pesawat ka Singapura sabaraha jam kana pohoan min ka dieu ka Singapura sajam leuwih saeutik aing ka Singapura teu nyaho kaler kidul berangkat peuting balik peuting ka Singapura pernah tapi teu nyaho beurang cak batur Singapura rame cak aing mah henteu sepi Singapura teu manggih jelema hiji-hiji acan sebab aing mah berangkat ti dieu peuting zarah ka makam memeh subuh balik deui subuh geus aya di Jakarta jadi teu nyaho beurang ka Singapura teh ngan ulah eleh sumpah doang batur nyaritakeun Singapura geus aing ge geus aing ge ka Singapura ketika ditanya rame kiai teu nyaho rame aing mah sepi Singapura lamun urang aya di alam ieu bae mah kieu bae ka Singapura sajam setengah urang ka Mekah 9 jam urang ka kitu Eropa 18 jam ka Amerika 18 jam kitu bae di alam ieu mah
ketika urang aya ilmu hilim hikmah jeung makrifat dibukakeun hijab fakashafna anka gitu pabasarukal hadid blak dibuka ku Gusti Allah ulah di alam eta atuh capek sok kadieu sub ka alam nu eta disebutna alam malakut urang kuari di alam mulki lamun urang geus dibukakeun fakashafna anka gitu urang asup ka alam malakut disebut alam malaikat di alam malaikat mah di alam malaikat perbedaanna per hari 50.000 sapoe di ditu di alam malaikat di urang 50.000 tahun sakali deui sapoe di alam malaikat alam malakut di alam urang 50.000 tahun Masya Allah ta'rujul malaikat warruh ilaihi fi kulli yaumin kana miqdaruhu 50 sana khamsina alfas sana tarujul malaikatu naraik malaikat waruh berikut malaikat Jibril ketika mawa ruh urang diangsongkeun ka Gusti Allah ilaihi ka Gusti Allah fi kulli yaumin unggal poe miqdaruhu kana miqdaruhu nu aya ukuranana khamsina alfas sana 50 tahun sapoe di alam malaikat 50.000 tahun di alam urang Masya Allah tikalkan ke urang boho hese nu bata kecepatanana luar biasa sub ke alam eta Mekah salengkah Madinah salengkah sub ke alam eta Banten salengkah sub ke alam eta hayang ka mana urang Kangjeng Nabi diasupkeun ke alam nu eta sakicep ke Masjidil Aqsa sakicep ke Sidratil Muntaha sakicep turun sakicep ke Masjidil Haram Kangjeng Nabi na geus nyaho alamat Kangjeng Nabi teh kapan uswatun hasanah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir Kangjeng Nabi teh contoh mun Kangjeng Nabi na geus dibere nyaho ka alamat Gusti Allah kita dibejakeun ka umatna nu penting ilmu hilim hikmah jeung ma'rifat bakal akur jeung Kangjeng Nabi sok gerage urang ilmuwan golbu urang hiliman gerage geus dihiliman dihikmahan jeung di ma'rifatan wow fakashafna anka ghitaat buka pabasarukal yauma hadid mata urang lain mata nu ieu bakal cekas nerowong lain bae nu ieu lauhil mahfuz kadeuleu kahandap bisa kaluhur bisa kiai kula mah hayang carana bae kumaha carana dibere aya 4 cara sebab di urang aya 4 mata nomor kahiji mata kasat nomor kedua mata perasaan nomor katilu mata gelbu kaopat mata pagawean urus mata eta gerage lamun diurus ku urang mata ieu diurus ku urang mata kolbu diurus ku urang mata perasaan diurus ku urang mata pagawean urang bakal asup ka alam malaku carana kiai sok regepkeun ka dieu supaya urang bisa hali berkabehannya peureum plek delekeun heula ulah ka peureum delekeun peureum ieu kakarak mata kasat kuari Allahu Allahu Allah na asupkeun ka irung tarik Allah keluar irung kudu dileuleuh ku mata perasaan Allah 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 naik awas ya bisa hali berkabeh ya tenang lah ieu kan pelajaran hiber supaya hali geus beres peureum ieu hu Allahna di irung kuari asupkeun ka kolbu ulah napas hap sabaraha lila kiai sekitar setengah jam tuh kan ulah napas ya isuk hiber ka kuburan pangheulana di kubur sekda oh atuh hayang belajar kos kitu kudu menang sambarangan kudu tapak heula tina dahar tina nginum sabara poe
tapak heula mata ulah pake dedelehan tapak heula ceuli sebab iyalah mata iyalah lawang-lawang anu bakal ngarusak dek dikasorgakeun berarti lawang narakana kudu ditutup mata ditutup lawang narakana ceuli tutup lawang narakana irung tutup pinarakaeunana sungut tutup narakana supaya muka lawang sorgana berarti kan kudu dibimbing zikirna teu sembarangan zikir kakarak bisa ieu maksudna naon kiai ngomong kitu ternyata Kangjeng bisa hiber urang ge mun endek hiber bisa kiai kula hayang jasa hiber hayu endek ka imah kiai ayo mau sapi sia ka imah sapi hiber kage ajeun ku kumaha lamun urang geus hiber diluhurkan ngeunaheun pleng aju urang diluhurkan ngalamun aing ka mana kulantaran kebal teuing ngalamun ragag aju ragagna ka laut teu kacaritakeun ieu sakadar nyaritakeun ternyata aya petunjuk-petunjuk cara Kangjeng Nabi lamun Kangjeng Nabi dibere buruk katakan bahasa Kangjeng Nabi lamun dimodif ku ahli tasawuf ahli thariqah buruk tina barkun teh artina kilat berarti sakicep sarua Kangjeng ge ngan Kangjeng lamun ngomong kos kitu ieu kan dek diabadikeun di Al-Qur'an geus lain di sorga bae urang boga kendaraan buruk jakuari ge urang boga jakuari ge urang bisa jalain Kangjeng Nabi bae nu naik buruk Kangjeng Nabi Ibrahim pernah naik buruk Kangjeng Nabi Musa pernah naik buruk pernah hampir nabi-nabi nu sejan lantaran wow jeung Gusti Allah pernah mi'raj ka Gusti Allah geus naik buruk atuh lain para nabi para wali ge geus naik buruk hi atuh buruk teh kilat masya Allah karim. Nah urang teh kudu pinter sebab lamun bodoh bae hese carita jelema bodoh bahaya aya jelema naik pesawat deuk ka Mekah bodoh ya jelema bodoh ya kan di pesawat teh di hareup mah kelas bisnis kula ya pernah naik pesawat kelas bisnis horenganan tersiksa di kelas bisnis teh kudu make bahasa Inggris bae ai di kelas ekonomi mah urang teh waktu disuguhan waktu henteu di kelas bisnis mah jam sabaraha bae urang hayang cai teh kopi teh roti teh dan sebab bebas di kelas bisnis mah ngan bahasana Inggris ai kula bisa ngan yes jeung no sakitu doang tungtungna mah aing tersiksa senang tersiksa na atuh teu bisa pan ngomongna lah dihenteu-henteukeun bae ngan kulantaran lapar ya nurutan batur toel nyana ngomong make bahasa Inggris kukula dibejakeun maksudnya aing hayang kos kitu tah nyana seri yes benar datang aing nu nyana mah gede nu aing leutik ya leutik amat sih asana teu seubeuh bener bae teu seubeuh ieu kan urang hayang nambah ngomong nanaon geus beak pan tadi hanjakal dibeakeun lamun aya mah kitu setengah Noel kos kieu deui gitu kan ngeunah ieu geus beak hese tersiksa aing bisnis nah iya ya bisnis nah aya urang Banten pan urang Banten mah karampungan min karampungan urang Banten jeung kumaha aing bae urang Banten mah tanya sekda ge naik kapal di Mekah begitu naik kapal neuleuh di kelas bisnis burung lalega nyana diuk di dinya tere bae pramugari geus ngomong bapak mah kursinya bukan di sini ini nomornya di belakang wah sarua mayat bisa atuh aduh bisa pramugari geus sesele melalui pramugara pramugara Pak mohon maaf ini kelas bisnis bapak kelasnya ini di belakang yuk saya antar wah siapa naonan mayar aja sarua naon dia enggak saya pilot turun pilot
pilot turun tangan pilot. Cak pilot tidak akan diberangkatkan kapal ini sebab penumpangnya ini di kursi ini kelas visit. Bapak mohon maaf ya supaya kita berangkat ini ke belakang. Ya siap kos aing teu mayar bae boloon sia bisa berangkat bae guys, ayo guys sarua. Wah cak pilot kakarak manggih kos kieu guys, urang berangkat bae guys, berangkat ngan pilot mohon coba aya kiai di dia ya maksudnya coba doakan supaya kemundur. Aya geus langsung ka luhur eta bosnya bos anu di kursi bisnis nangtung bae nya nama pan gengsi dekat tukang gengsi nyabur itu kos mamin gitu tah ke banyak ieu kursi aing ieu barang di dieu waduh Banten ieu pan ari marah pannya nama golok pan kamu mau golok pan. Kiai turun tangan ngaharewas mundur ka tukang bener ya bos naik di bisnis diukna turun eta kabeh heran ku pramugari teu nurut ku pramugara teu nurut ku pilot ke teu nurut tapi ku kiai nurut. Nah dek nanya bae ka kiai hampura kiai eta sih bisa nurut gitu kumaha diharewas gampang kumaha kieu ngaharewasna bapak dek ka mana dek ka Mekah hampura mun dek ka Mekah mah korsina di tukang nu di dieu mah ka Mesir. Bapak iri ka Mesir di dieu bae oh aing atuh ka Mesir sakjana turun ya ka tukang. Eta bodoh teh dibawa kos kitu eta sakapal ge sakjana waduh aing aturan ka Mesir sakjana. Eta bodoh ilmuwan di dieuna hese atuh ilmuwan makajen ku kumaha ge barang datang teh ka Jidah cenah ka Mesir ja Mekah keneh. Pilot hampir dibunuh ku nya goblok cenah sia ja ka Mekah kabeh. Eta baduy ilmuwan mah hese atuh kajen ku kumaha ge endek ka Allah kudu aya ilmuwan. Sarua birokrasi ge urang dek ngadirikeun perusahaan lamun urang eueuh ilmuwan atuh kandas kajen ku kumaha ge urang dek ka Allah eueuh ilmuwan atuh salah kajen ku kumaha ge tetep bae kudu make ilmu. Okos Ki Junaidil Baghdadi ngayakeun pengajian lambat laun ribuan begitu ribuan gubernur raja milu ngaji begitu milu ngaji langsung kan gubernur nawaran kaki Junaid Kiai kula geus jadi murid Kiai ya alhamdulillah kulantaran kula ieu gubernur di dieu kula kan jadi murid Kiai maka kula endek menawarkan jasa butuh naon Kiai bantuan ti kula keur meujeuhna ngajabat. Ki Junaidil Baghdadi mah tungkul bae kieu. Barang tangga teh kula mah kieu bae Bapak Gubernur harap supaya libur ngajina ulah ngaji. Kaget gubernur. Mama, ai kitu kasinggung ku bahasan teu. Ai kitu keheul ka kula henteu. Kula mah ngajak ka Allah, henteu kasinggung teu keheul. Tapi kok kula tita ulah ngaji? Ulah bae heulanan lah. Henteu kula mah yang jelas desa ulah ngaji kumaha ieu maksudna ulah ngaji. Sebab Bapak Gubernur ngarobahkeun hate kaula. Kamari ieu kula ngaji lillahi taala, ngajak manusia dek diajak ka Allah, resep teu resep pokona dek di ka Allahkeun. Kasinggung teu kasinggung dek di ka Allahkeun. Urusan kasinggung jeung teu resep urusan pribadi. Tapi ketika gubernur nawaran ngagelok hate kaula, ketika ditawaran kubur gubernur hayang naon jeung kebutuhan naon, maraka cabang hate kula hayang ngabangun ieu hayang ngabangun itu. Waduh, cak kula lamun aing ieu diteruskeun ngaji gubernur di hadapan aing anu cilakana. Batur mah datang ka kos kitu ngaji. Ku sebab naon aya ilmuwan. Coba tawaran kaki Pudoli. Kaki Pudoli atuh aing teh ditawaran proposal geus ka ditu. Ieu tah wali mah kos kitu. Aya nu nawaran, robah hate aing, cilaka aing. Kamari aing ngajak ka Allah. Kuari berarti aing geus hayang ka sia,
aya ngahormat aing ka sia kajen teu diajian ku sia aing daripada cilaka aing di akhirat. Wali aya naonan ilmu hilim hikmah jeung marifat. Masya Allah aing teu bisa hiber gara-gara gubernur ngaji, aing teu bisa hiber gara-gara raja ngaji, daripada aing teu bisa hiber kajen teu ngaji gubernur ka aing. Jeung teuing aing mah urusan kanaraka jana bo kejemahamat. Itulah para wali Allah, Masya Allah karim. Nah ialah orang lamun nyaritakeun tentang asup ke alam eta, duh indah jasa Kangjeng sakicep sebab lain di alam mulki aya di alam malakut. Ketika Kangjeng naik ka langit kahiji kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Adam, naik ka langit kadua kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yahya Isa, naik ka langit katilu kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yusuf, naik ka langit kaopat kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Idris, naik ka langit kalima Kangjeng Nabi Harun, naik ka langit kagelep kapanggih jeung Kangjeng Nabi Musa, naik ka langit katujuh kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Nu mantak ternyata langit geus bae ku ahli tafsir wabeh di tafsiran ternyata langit renggang antara langit kahiji jeung langit kadua, langit kadua jeung langit katilu, sebab Kangjeng kapanggih jeung para nabi di langit-langit tertentu. Ya Allah ya Rabb. Tah urang ku hari Wesul Kurni ketika Kangjeng Nabi Mi'raj aya nu keur ayun-ayunan di handapeun aras. Naros Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril aya teh saha nu ayun-ayunan? Umat anjeun Muhammad. Uduh saha ngaranna? Uwaisul Qurni. Beuh keur naon eta di dinya? Istirahatnya nama di dinya teh. Nikmat jasa istirahat ayun-ayunan di handapeun aras. Ya Allah Ki Pudoli istirahat di Citra, Ki Wahab istirahat di Puri, Haji Pendi mah geus lain di Puri jeung lain di Citra deui nya mah. Nya mah geus lain deui di Keramat Tunggak nya mah. Ngan geus eueuh ku ari Keramat Tunggak. Istirahat teh ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Wali Allah ieu istirahat tiada penaras. Gideg Kangjeng Nabi eta hamba Allah dicaritakeun ku Kangjeng Nabi lamun geus aya di alam eta alam malakut, komo lamun geus aya di alam jabarut. Geus hese nyaritakeun ada. Kangjeng diantar ku malaikat Jibril datang ke alam malakut, ketika dek ke alam jabarut malaikat Jibril teu sanggupeun. Dititah milu ayo Jibril pan tadi babarengan teu bisa lain wilayah. Emang lah aya wilayah kula mah alam malakut, ketika naik ke alam jabarut lain wilayah kula. Henteu saya tiba oh Muhammad lamun kaula naik ke alam jabarut geseng awak kaula. Beuh horenganan aya wilayah-wilayahna. Sekda di Tangerang, ka Bogor mah nya ge sarua bae Hansip. Atuh di dieu nya ada sekda ge. Jadi sawilayah atuh kabeh ge. Nah, malaikat Jibril teh sanggupeun ke alam jabarut, tapi Kangjeng Nabi menaik ke alam jabarut. Masya Allah usul ilallah. Kesimpulanana ternyata horenganan perjalanan Kangjeng Nabi diawali ti Masjidil Haram teh peuting. Hartina peuting teh apa poek, berarti orang berangkat di alam anu poek neangan cacaang. Ketika orang di alam anu poek neangan cacaang teh kudu make ilmu hilim hikmah jeung ma'rifat. Nu bisa nendeunan ilmu eta adalah hanya guru mursyid wali Allah, teu bisa sembarangan guru. Maka urang dititah wa minal laili fatahajjar bihi nafilatan lak. Tipeting kudu hudang, sebab tipeting adalah lambang poek. Ketika Kangjeng Nabi diberangkatkan tipeting lain tiberang, ieu hiji ibroh hiji contoh bahwa hamba nage ketika endek usul ilallah ulah sare tipeting. Eueuh hiji waliullah nu peutingna sare moal aya. Nu mantap Habib Rozak mah jam 3 bae SMS. Cihuy. Asal jam 3 jam 2 nyeneng SMS, kula mah kajenting teu boga HP tapi nyaho. Horenganan lain tas zikir tas sosonoan yang pamajikanna ngaroko bae cihuy huhuy atuh teh mau mal wusul tah mah paling ya wusul kadinya
wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Lamun jelema geus dibere daek tahajud tidak terkecuali mungkin pejabat, mungkin pedagang, petani, komo santri, kiai, ustad, mantap jasa. Sebab nyana keur berangkat di tengah keheningan malam, poek buta rata, lambang popoek hayang menta cacaan. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun akan terasa gerak. Hudang peting teh bakal manggih kanikmatan. Jam 2:30 urang hudang batur sarare bakal kapanggih jeung sesuatu pasti jasa. Sabulan 2 bulan macan kapanggih tapi satahun mah mungkin kapanggih. Hujan rada ngerecek eueuh nu liwat kemudian suara hening masya Allah urang na hudang pasti bagi papanggihan teu kebel aya sesengitan sengit serada sengit ya naon ya bener bae nu sok tahajud bahorenganan sok papanggihan paingan cak kiai seng beuki ngambreng bae teh sengit beuki ngambreng mantap jasa ieu mantap asana malaikat dasar malaikat barang bentak pocong pocong urang nyatu jeung pocong. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tetep kudu dieusian ku ilmu sebab lamun bodoh dongeng hiji deui terakhir nu bodoh ye nu bodoh aya jelema bodoh ieu mah hese kan nu bodoh mah hese bae heueuhan ge ente kunaon betah mau bodoh atuh ieu mah bodoh tapi nyana wiridan bae wiridanana menang di buku lain menang di kiai di wirid bae geus aya 40 poe wiridan tanggal malam 14 nyana keluar. Begitu keluar lewat ka sumur. Di deuleu sumur nyana gideg. Wah. Bulan ragag ka sumur. Cilaka. Waduh. Ieu kan kudu disalametkeun ceuk. Lamun bulan teh disalametkeun ieu cilaka bahaya kajen kumaha ge. Sebab can orang adanya bulan raga kasubur kakara kuari gegeraan bae nyana langsung ka imah ketrok palawang cak pamajikan aya naon ka bulan raga kasumur coba ka dia tambang nu bener ka nyana nyokot tambang panjang terus tungtungna digagaetan gitu tuh dibawa ku nyana kasumur pamajikan milu mana ka tuh jija bener cak pamajikan jauh teh bulan Masya Allah caknya itu bulan ragag aja ku kakak digaet caknya digaet ku jono tambang di kehandapkan kebenaran nyangkut di jero nyangkut tuh berat caknya aduh kak mangkaning bulan mah gede cenah eta berat aja ku duaan tuh duaan yang pemajikan satu dua butuh bro berat nyangkut dina naon meureun dina batu ka jeung kumaha ge kulantaran kakebelan beunang kuduaan wah nyana nangkara masyaallah barang deuleu ka luhur alhamdulillah ka luhur bener alhamdulillah berhasil urang berhasil blon teh coba eta si bodoh ka jeung kumaha ge tetep bae bodoh bae aju nyana sasalaban jeung pamajikanna bu kakak hadena aya kakak lamun eueuh kakak atuh bulan terus-terusan di sumur atuh kakak teh ya cak janapan kakak mah sekda aduh teu bareres nah ieu ilmu nu penting para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun tentang perjalanan Kangjeng Nabi indah sebab naon urangna cinta ka Kangjeng Nabi iman ka Kangjeng Nabi kajen kumaha ge moal anggeus-anggeus sebab tama diabadikeun ku cinta moal beak urang nyaritakeun Kangjeng Nabi andai kata tatangkalan dijadikeun pena laut dijadikeun mangsi jang nyipatan Kangjeng Nabi moal beak boro-boro nyipatan Kangjeng Nabi nyipatan ka boga urang ge sarwiti teh anggeus-anggeus urang nyeun surat yang sarwiti teu beak-beak Masya Allah kutulis sepucuk surat ini di keheningan malam setelah kutulis akan kukirimkan surat ini ke pangkuan niscaya surat ini akan berlayang surat ini tak bersayap berjalan tak berkaki jurig damaja
pokoknya moal bea jadi kuku lagi. Itulah para jamaah inti daripada perjalanan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dijemput titah ka Gusti, tapi ulah ditekadkan bahwa Gusti di luhur. Ieu mah keur carita bahwa Kangjeng teh wusul ilallah. Wusul ilallah madeg di mana bae Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina, Kangjeng Nabi Ibrahim di jero seuneu, Kangjeng Nabi kitu Yusuf di jero sumur dan lain-lain sebagainya. Nah, Kangjeng Nabi dibere oleh-oleh ku Gusti Allah Muhammad. Yeh oleh-olehna salat. Maksudna tina 50 nu geus kamari caritakeun perkecil jadi dah 5. Maksudna ieu salat teh paranti wusul ka kaula cek Gusti Allah. Maneh geus nyaho alamat bejakeun ka umat maneh ketika umat maneh hayang ka kaula. Yeh salat nu mantak as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat adalah naikna munggahna mukminin. Ketika orang hayang ke Allah, make praktek wudu. Teu meunang sambarangan, teu wudu teu bisa. Wuduna make cara khusus. Setelah wudu malah aya wudu zahir, aya wudu batin. Langsung orang menghadap ka Baitullah. Mun di urang di dieu ngiblat kulon. Mantepkeun hate, kosongkeun segala rupa ulah aya di jero hate. Jabatan tunda heula di luareun urang, kemudian kitu naon ngaranna pangkat tunda di luareun urang, harta tunda di luareun urang, sakabeh kegiatan tunda di luareun urang sebab urang hendak menghadap ka Malikal Mulki anu tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Seakan eueuhna naon iwal ti Gusti Allah. Mulai urang usolli Allahu Akbar. Ketika nyaritakeun Allah di dieu di jero ieu buleud eueuh anu aya ngan sakadar Allah. Keagungan naon eleh ku keagungan Allah. Ayana sagala rupa eleh ku ayana Allah. Kakarak urang bisa mi'raj ka Gusti Allah. Masya Allah karim. Tinggal insyaallah carana supaya urang hadir jeung Gusti Allah kumaha? Insya Allah kemun panjang umur meraj hari. Cara na kumaha? Nah, supaya Allah aya di dieu teh kumaha carana? Aya cara. Sebab awak urang teh sebagai gambaran kendaraan. Isuk pagi tuh ketika roh keluar maja awak urang mah dipikeun ka leuweung teu saha cenah bapa urang nu ku urang dicintai rohan mah kaleuweungkeun cenah ieu teh raja urang dikaleuweungkeun bae cenah ieu kakasih urang dikaleuweungkeun bae komo musuh mah hirup kana ge kaleuweung bae habak kabeh kaleuweung aya roh maka supaya hadir roh nu suci sebab supaya kapanggih jeung nu maha suci roh urang suci ndek berhadapan jeung nu maha suci carana kumaha aya di kolbu urang, kuncina aya di kolbu urang, tinggal carana praktekna insyaallah iraha waktu urang bahas supaya urang mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu jelas oleh-oleh Kangjeng Nabi geus teu asing deui salat salila urang hirup sing hade ulah dileungitkeun, ulah ditinggalkeun. Salat satungtung normal di diri urang, akal urang laksanakeun salat sebab salat adalah jang paranti ka Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa mudah-mudahan urang kabehan dikuatkeun iman, dicintakeun ka Gusti Allah urang supaya cinta ka Gusti Allah, cinta ka Kangjeng Nabi urang supaya urang di akhirat urang babarengan jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha tadi urang berangkat tina popoek supaya menang cacaang, urang kuari neangan cacaang, urang terapkeun cacaang ala kadar saperak 2 perak di masjid. Yuk urang babarengan maca sholawat jang neangan cacaang supaya urang dibawa ku cacaang masjid. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala
yasin habibillah tawassalna bismillah wa billah di rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah bina afati wan niqmah hami wa min ummah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ummah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bi hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, terutama ka papasekta nu mantak kukula diwanian lantaran nyana geus daftar tadi di imah kula bahwa nyana deuk siap bareng jeung pacamat untuk mengikuti pengajian mingguan.
maka orang doakeun mudah-mudahan panjang umur selama ngajabatna, mudah-mudahan diberi jujur jeung adil. Setelahnya ngajabat mudah-mudahan bisa mantep ibadah ka Gusti Allah, bisa menyatu babarengan jeung urang khususna anjeunna umumna sadayana. Urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ya syahidan ghaira ghaibin wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin ij'al min amrina ya Allah faraja wa makhraja ya sariqal mustasyiqin wa ya ghawthal mustaghithin innaka ta'lamu makanana wa ta'lamu halana wa la yakhfa 'alaika syai'un min umurina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ya qadiyal hajat